Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di manawai ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan diwubuh ku kobul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya gusti anu maha suci. Urang ayana masih kene tiasa ditepang dangu kendei dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Pecut Naga bagian anuka salapananya pamirsa upami telepatna. I dongeng Pecut Naga mangrupikeun buah karyana Kang Asep Rudiat Pajrin ti Palihan Bogor. Kangge Kang Asep Rudiat Pajrin ngahaturkeun rewunuhun laksaketik kabingahan. Rehna parantos ngintun ke naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medari ieu dongeng dina channel ate official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula, ngarah langkung pogot sarang langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medari ieu dongengna. Ngin hilap di like di komennya anu saseueur-seueurna. Lainna naon mamang mah sok bingah kitu. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingah nadei upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampilnya, kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram atanapi dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkelong ting kana waktu, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Pecut Naga. Kumaha lajengna? Sor cikopina, betot simutna, pageuhan tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dungdung des. Surapaksa Jaladra maju. Raden Surya Diguna mere komando deui. Beretak beretak. Pasukan khusus Surapaksa Jaladra pating beretak ka hareup. Anu saterusna mah metakeun siasat perang dina formasi perang kalajengking. Prajurit anu pangheulana lompat ka hareup terus mencar ngabagi dua, saterusna ningker pasukan Kuntawangi. Sanggeus pasukan Surapaksa Jaladra makalangan. Raden Surya Diguna ngagorowok mere komando deui. Garda Bayangkara maju. Beretak. Pasukan khusus Garda Bayangkara pating beretak ka hareup pikeun ngagelar taktik perang dina formasi jamparing giras. Ribuan prajurit siga nu kasetanan lumpat tarik bari ngabubat babit pakarangna sewang-sewangan. Sakur prajurit Sakuntala anu kakeunaan ku sabetan pedangna pating jererit. Ngejerit maratan langit, koceak maratan jagat. Pasukan khusus Garda Bayangkara kapancenan tugas pikeun ngaburak-barik pertahanan lawan. Tujuanana pikeun muka jalan sangkan pasukan panungtung bisa asup ka jero pakalangan. Sanggeus pasukan Garda Bayangkara maju sarta geus hasil muka lolongkrang pikeun asu. Terus bae Raden Surya Diguna mere komando deui. Cakramanggilingan. Sora Raden Surya Diguna kacida tarikna kadenge minuhan alun-alun Sakuntala. Dina celi prajurit anu aya ti pihak Kuntawangi mah eta sora teh lir ibarat seuneu anu ngaduruk sumanget perang. Barang jeung pating beretekna pasukan perang Kuntawangi. Harita keneh kadenge sora dog-dog kulit gajah anu disusul ku sora eak-eakan. Eak-eakan 500 urang prajurit Kuntawangi anu kapapancenan gawe pikeun mere sumanget sakaligus ngaleumpeuhkeun hate lawan.
Hidup Kuntawangi, oh hidup Kuntawangi, oh hidup Kuntawangi, dup dup dup, oh breg. Kabeh pasukan maju pikeun ngagembur pasukan Sakuntala. Sanggeus sakabeh pasukanna maraju. Raden Suryadiguna oge maju ka hareup dituturkeun ku Senopati Wiranggeni, Dewi Kania sarta anu liyana. Naga Hezo anu ditumpakan ku Raden Suryadiguna teureun ngaburakeun seuneu ka prajurit Sakuntala. Sakur anu kakeunaan ku seuneu pangburana ancur tutung nepi ka tulang-tulangna. Lain ngan ukur ngabura wungkul naga teh, tapi buntutna oge muak mawi ngababukan prajurit Sakuntala anu aya di deukeuteunana. Sakabeh prajurit anu kakeunaan ku babukan buntutna naga hejo maracleng ka luhur, anu saterusna mah marurag ka handap dina kayaan anu geus teu nyawaan deui. Sedengkeun Dewi Kania katembong harita teh ngamuk lir ibarat banteng kataton. Pedang Ratu Iblis nalangsa anu tadina ngagurilap herang teh ayeuna mah geus lobah kelirna jadi beureum ku getihna prajurit Sakuntala. Ciak ciak ciak. Gorowokna marengan dina tiap hembatan pedangna anu nyacaran beuheung prajurit Sakuntala. Kelecang kelecang plakluk plakluk. Sirah-sirah prajurit Sakuntala patinggalan ceng plak-pluk maluragan sanggeus beuheungna ditigas ku sabetan pedang Dewi Kania anu memang geus hanaang ku hanyirna getih urang Sakuntala. Lobana pasukan ti pihak Kuntawangi ditambah deui ku pasukan Sakuntala anu prajuritna dina kayaan keur gararing ngajadikeun teu butuh waktu lila pikeun pasukan Kuntawangi ngarangsek ka karaton Sakuntala. Unggal kalangan geus beunang dikawasa ku pasukan Kuntawangi. Raden Suryadiguna anu geus aya di tengah-tengah pakalangan harita leuncat tina luhur nagana. Bari luncat teh suku nama Butbet najongan sirah prajurit Sakuntala anu aya di dinya. Jorela celeng hiya cedak jebrot gedung des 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 wadang prajurit Sakuntala anu kakeunaan ku tajongan Raden Suryadiguna pating kocea langsung ngaremasing pati sapada harita dina kayaan bejad sirahna. Satepina ka handa Raden Suryadiguna ngangkatkeun leungeun ka tuhuna panona peureum katembong bibirna gegerejeman mapatkeun jampe pamakena. Tekung silila duka teuing ti mana datangna nyaho-nyaho di tengah pakalangan geus pinuh ku rebuan entog anu lolodog nyamberan prajurit Sakuntala. Sanggeus entog datang rebuan soang oge daratang deui nyodok-nyodok prajurit Sakuntala. Soang-soang teh siga anu ngarti anu dilodokna teh ngan ukur prajurit Sakuntala bungkul. Ari prajurit anu aya cerong hideung dina beungeut nama henteu dilodok. Lain ngan ukur ngalodok ti handap wungkul eta soang teh. Aya oge anu ngalapak nyamberan panon beuheung jeung nyokcrokan embun-embunanna prajurit Sakuntala, malahan mah kantong menyana loba anu dilodok ku soang. Nempo kitu Senopati Wiranggeni oge teu cicingeun. Gancang manena oge ngacungkeun leungeun ka tuhuna meureumkeun panonna sarta gegerejeman mapatkeun jampe pamakena. Sanggeus rengse mapatkeun ajianana belewer pedangna dialungkeun ka luhur. Pedang anu dialungkeun teh ngagoeng tarik pisan saterusna mah ka kalayangan nyamberan beuheung para prajurit Sakuntala. Wuh, hiu, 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 cas, cas, des, des, gerenceng, gerenceng. Beuheung prajurit Sakuntala anu pas kakeunaan ku sabetan eta pedang patinggeulenceng bari teu kungsi ngaroceak heula langsung ngalempreh teu nyawaan. Perang anu lumangsung mingkin lila mingkin rongkah.
ribuan nyawa geus papisah ninggalkeun ragana. Jerehemna sora kuda awor jeung sora kocakna prajurit anu kakeunaan ku pakarang musuhna. Raden, saena urang saenggalna ngarengsekeun ieu perang, Den. Supados teu langkung seueur teuing prajurit anu janten korban, Den. Senopati Wiranggeni ngagorowok ka Raden Suryadiguna. Muhun paman. Hayu urang sanghareupan si Sulayapati sareng punggawana paman. Muhun mangga Raden, mangga. Tembal Senopati Wiranggeni bari ditungtungan ku ngaheot tarik pisan. Sing horeng eta heotan teh minangka kode. Sabab sanggeusna kadenge eta heotan. Telila pating garajleng kapalebah dinya. Nyaeta Dewi Kania, hulu jurit Wikanta sareng jawara-jawara anu sejena. Samalah mah Prabu Arya Jumantala jeung sabaraha raja anu liyana oge milu ngagajleng kapalebah dinya. Sanggeus para gegedug karumpul mah. Saterusna Raden Suryadiguna ngaluarkeun pusaka pecut nagana. Jeleter, ceter, jeleter. Pecut dihembatkeun ka hareup. Wush. Sinar beureum ngabarasat nyuruwuk ngabeulah barisan prajurit Sakuntala. Plong. Harita kene ngemplong molongpong aya jalan pikeun maju ka hareup. Sabab barisan prajurit Sakuntala anu kabeunangan ku barasatna samberan sinar beureum tina pecut naga. Harita kene ancur burak-rakan ngajadi lebu. Sanggeus kitu mah terus bae Raden Suryadiguna sapara kancang ngarangsek maju ka hareup. Sanepina di hareup ka tembong, Prabu Sulayapati jeung para ponggawana keur ngaramuk ngababi buta nyang hareupan prajurit-prajurit Kuntawangi anu rek ngarangsek asup ka jero karaton. Hei Sulayapati, ieu kaula lawan anjeun mah koplok, lawanan kaula. Jeuk Raden Suryadiguna bari tutunjuk ka Prabu Sulayapati. Prabu Sulayapati anu harita keur ngabubat babit gada pusakana. Saharita kene ngarandeg. Kadua panona burial buncelik mangsa nenjo kadatangan sarta ngadengi kekecapan Raden Suryadiguna anu samodel kitu. Tah, iya si kurang ajar nama. Sa siasa benerna, make ngaruksa karaton dewek sakarupa dele. Prabu Sulayapati tipopolot. Samemeh Andika modar di leungeun dewek. Eueuh salahna, lamun Andika nyaho saha dewek anu sabenerna. Raden Suryadiguna teleh kasar jeung garihal dina cumaritana. Tangtuna, Andika geus poho kana kajadian walasan taun katukang. Yeuh, aing Raden Suryadiguna anakna Prabu Jenar Mahesa di Karajan Kuntawangi anu geus diancurkeun ku tangkurak ilaing deuleuh. Hei Sulayapati. Poe ieu dewek datang ngajak pikeun malas pamolah ilaing ka nagara dewek walasan taun katukang. Ceuk Raden Sulayapati Suryadiguna ngomong kitu nate bari ditungtungan ku mere parentah ka balad-baladna lantaran geus embung ngalilakeun deui patalak omong. Wadia balad sara tia iya iya tia. Raden Suryadiguna ngagajleng narajang ka Prabu Sulayapati dituturkeun ku pating rarajlengna Dewi Kania Senopati Wiranggeni hulu jurit Wikanta jeung anu sejena muru lawana sewang-sewangan. Raden Suryadiguna geus teu satengah-satengah deui dina enggoni ngerang ka Prabu Sulayapati teh. Katempo tina peureupna anu geus robah jadi beureum burahai semu biru. Tandaning geus dilapisan ku kakuatan tanaga lapisan anu sapinuhna. Barang nempo panarajang Raden Suryadiguna muruk ka dirina. Gancang Prabu Sulayapati loncat ka tukang. Sanggeus awakna nete lemah. Gancang manena oge ngaluarkeun elmu teunggeulanana. Katembong harita leungeuna di bulan ku sinar beureum semu hejo anu minuhan peureupna. Wus wus. Jedak keleger.
sorang ngebeledak kadengi minuhan alun-alun mangsa bantrokna dua kakuatan. Raden Suryadiguna katembong ngebangkieung tilu lengkah ka tukang. Sedengkeun Prabu Sulayapati awakna kagusur nyorodot ka tukang aya kana 10 deupana. Sabot keur ngarasakeun karuas jeung kanyeri. Harita kene aya dua sinar hideung anu nyurubuk ka pelabah Prabu Sulayapati. Orang eta sinar teh mangrupakeun tenggelan ilmu gelap ngampar anu dilepaskeun ku Raden Suryadiguna. Wus jeudak geleger. Prabu Sulayapati teu boga kasempetan deui pikeun ngejah. Akhirna tenggelan gelap ngampar kena sapisan nenggal kana awakna. Des. Prabu Sulayapati ngadayagdag ka tukang. Tapi bubuhan raja anu sakti mandraguna tenggelan gelap ngampar ti Raden Suryadiguna ngan saukur ngajadikeunana ngalenggak wungkul anu saterusna mah geus ajeg pancak deui bari seuri ngagak-gak. Lumayan asa dikeleketek ku monyet. Prabu Sulayapati seuri bangun anu ngeunaheun pisan. Ngan sakitu geuning kakuatan ilaing teh setan. Ayeuna rasakeun yeuh wawales ti dewek deuleuh. Hiat. Cek Prabu Sulayapati ngomong kitu nate bari ditungtungan ku ngakeumbatkeun gada pusakana. Saterusna mah duanana silih serang, silih teunggeul, silih babuk ngagunakeun ilmu kasaktena sewang-sewangan. Teu jauh tidinya Senopati Wiranggeni jeung hulu jurit Wikanta harita teh keur paadu hareupan jeung Senopati Kalasanca sarta Senopati Kalagibuk. Sia ulah ngarimpi deuleuh hayang bisa naklukeun Sakuntala. Saria teh nyao yen Sakuntala teh gudangna para jawara, gudangna jelema sarakti. Senopati Kalagibuk hahaok sabari nulak cangkeh. Lah, tong loba bacot sia tuman deuleuh. Aing kadarieu lain arek ngadu bako atawa ngadu rahul. Tapi aing daratang ka dieu rek nyabut nyawa sia anu geus beak masa aktifna deuleuh. Tembal Senopati Wiranggeni bari ditungtungan ku sabreut naraja. Peureupna nu buleud ka tembong ngahiuk bangbaraan. Ngabelesur rek ngabejadkeun sirahna Senopati Kalagibuk. Hiya! Wush! Nampo panarajang anu jadi lawan Senopati Kalagibuk teu cicingeun. Barang jeung ngadiusna peureup Senopati Wiranggeni. Harita keneh manehna loncat ka tukang. Plos! Tenggelan Senopati Wiranggeni ngeplos ngahakan angin. Sanggeus bisa ngahindar tina tenggelan anu jadi lawan. Senopati Kalagibuk mere serangan balasan ku cara najongkeun sukuna ngarah kana beuteung Senopati Wiranggeni. Ciat. Senopati Wiranggeni barang nempo musuhna najong teh lainna ngajat atawa ngahindar. Tapi malah mapageun eta suku ku tenggelan leungeun katuhuna anu geus dilapisan ku ajian Brajamusti. Ciat. Jebrot. Wadaw. Senopati Kalagibuk ngoceak sarta jojolotoan mangsa sukuna paamprok jeung leungeuna Senopati Wiranggeni. Tenggelan ajian Brajamusti anu dilepaskeun ku Senopati Wiranggeni ngabalukarkeun suku katuh Senopati Kalagibuk ka tembong buntung. Nempo lawana keur jojolotoan nyekelan sukuna. Senopati Wiranggeni teu ngantep ngan sakilan. Manehna nyabut pakarang Rusiana mangrupa besi-besi laleutik sarupaning jarum anu saterusna mah dibaledogeun ku kakuatan tenaga lapisan. Wush! Puluhan pakarang Rusia ngadius muru Senopati Kalagibuk anu harita masih keneh acle-aclean nahan kanyari dina sukuna kusabab gancangna pakarang anu datang katambah dirina dina kayaan teu sia. Jadi ngan sababaraha hiji pakarang Rusia anu teu bisa disingkahan ku manehna. Sedengkeun anu puluhan deui mah terus ngajius anu akhirna narancep kana beungeut
beheng sarta awakna cerap-cerap-cerap. Aduh. Jumritna marengan jeung pating racel benak pakarang Rusia anu minuhan kana sakujur awakna. Pakarang Rusia anu dilepaskeun ku Senopati Wiranggeni teh anu katelahna jarum siluman peurah sanca. Mangrupa jarum anu boga kakuatan racun anu kacida jahatna. Harita keneh tina awak Senopati kalagi bug bariji lebisul anu semu hideung. Anu saterusna mah eta bisul teh barucak ngaluarkeun getih hideung semu hejo. Jumritna Senopati kalagi bug anu panungtungan marengan leupasna nyawa tina ragana. Gedebut. Layon Senopati kalagibu ngagedebut nambru nindihan layon prajurit Sakuntala anu geus ajal perlayati heula. Hiji ponggawa Sakuntala gugur di medan jurit. Barang nempo anu jadi baturna gugur Senopati kalasanca anu harita keur tarung ngalawan hulu jurit Wikanta puhara pisan ambekeunana. Manehna lain teu nyaho waktu Senopati kalagi bukeur kateter jajaten teh. Tapi ku sabab dirina oge keur dina kayaan diserang terus tumerus ku hulu jurit Wikanta. Ngajadikeun manehna teu boga kasempetan pikeun mantuan sarta nulungan kanu jadi baturna. Urang ajar sia oge kudu modar di leungeun aing deuleus setan. Senopati kalasanca ngagorowok panonana teu seukeut ka hulu jurit Wikanta. Sia anu kudu modar mah kolopok. Temal hulu jurit Wikanta teh eleh haok. Kituna teh bari sebrut narajang deuli ciat ieu jedak. Tenggelan hulu jurit Wikanta ditakis ku Senopati Kalasanca. Ciat. Senopati Kalasanca malik neungeul. Jedak. Ditakis oge ku hulu jurit Wikanta. Kitu jeung kitu we silih teunggeul sarta silih takis meunang sabaraha jurus lilana. Akhirna dina hiji kasempetan kajeleng Senopati Kalasanca loncat ka tukang. Sanggeus aya di tukang terus bae manehna ngawangun kuda-kuda panceg bumi anu dikombinasikeun jeung kuda-kuda Brajaningrat. Sanggeus dirasa kuda-kudana kukuh pancu. Saterusna manehna meberkeun kadua leungeunna anu rubah bari disilangkeun di hareupeun dadana. Barang jeung kitu katembong sirahna gudad gideg kakenca jeung kakatuhu sarta letana lel-lelan. Telila gebur tina kadua dampal leungeunna bijil sinar beureum anu kacida ruhayna. Sing horeng teh Senopati Kalasanca geus matek elmu pamungkasna anu disebut ajian tapak sanca iblis. Nempo anu jadi lawan geus ngaluarkeun elmu pamungkasna. Hulu jurit Wikanta oge teu cicingeun. Gancang bae manehna oge ngawangun kuda-kuda sokalima anu dikombinasikeun jeung kuda-kuda randaneje. Sanggeus dirasa kuda-kudana dina posisi anu geus kukuh pancuh. Reup. Hulu jurit Wikanta meureumkeun panonna. Horeng teh manehna oge rek ngaluarkeun elmu pamungkasna anu jadi andelanana nyaeta ajian runtag jagat. Harita keneh Wikanta ngamprokeun kadua dampal leungeunna di hareupeun dadana. Tekung silila burinyai kadua dampal leungeunna di bulan ku sinar hejo anu kacida caangna. Ciap. Senopati Kalasanca narajang mihulaan sinar beureum anu aya dina dampal leungeunna anu meber katempong meni buburinyayan awahing ku panas-panasna eta kakuatan. Nempo anu jadi lawana geus ngayakeun serangan. Wikanta oge teu cicingeun. Gancang manehna oge ngagorowok tarik bari mapageun tenggelan tapak sanca iblis ku tenggelan runtag jagat anu memang geus siap pikeun dilepaskeun. Ciat barasat barasat. Sinar hideung jeung sinar hejo pagancang-gancang. Jodoh geleger. Kadengi suara nu kacida tarikna mangsa paamprokna dua kakuatan. Alah. Diara
di antara pating jelegerna sora diaduna dua tenggelan. Kadenge oke sora nu pating kuaceak patutur-tutur. Katembong senopati kala sanca gogorentelan katukang. Haseup hideung ngabulen kan awakna. Saterusna mah gedebut nyukstru sarta namru dina taneuh. Katembong awakna kakejetan sakedeung anu saterusna mah les tempes deui. Pae teu usik pikeun salilana. Ari huru jurit Wikanta awakna katembong ngajengkang nangkarak bengkang katukang. Tapi henteu ari terus namru mah sabab telila oge tuluy nguniang hudang deui. Ngan orok haya barang geus hudang mah ari borolo borolo teh utah getih hideung lalambaran anu kacida lobana. Dina waktu rek namru kana taneuh jelat katembong aya jirim anu nyamber kan awakna Wikanta. Sing horeng eta jirim teh nyaeta senopati Birang Geni anu ngan sakilat ngarangkul awakna Wikanta anu rek namru. Saterusna mah dikedengkeun pingpingna dipake ngaganjal sirahna Wikanta anu beungeutna geus katembong gareuneuh. Wikanta humaregung dina dadana anu tutung katembong aya tapak leungeun lima ramu anu masih keneh nyerebung ku haseup hideung. Tahan Wikanta, tahan. Kukuring rek diubaran tatu anjeun, tahan. Cek senopati Wirang Geni bari mukaan baju anu dipake ku hulu jurit Wikanta. Tos tekiat. Tos tekiat Gusti. Sora Wikanta pegat-pegat. Tahan Wikanta, tahan. Kuring buka cara bikin ngubaran anu kakeunaan ku tenggelan ajian tapak sanca iblis, tahan. Senopati Wirang Geni mere sumangat ka Wikanta. Mi HP anak abdi Dewi Kani kulahek. Sirah Wikanta ngulahek mangsa nyawana paturai jeung ragana geus teu kuateun tayohna mah. Hiji ponggawa ti Kuntawangi geus gugur di medan tempur, ajal perlaya di medan laga. Wikanta anu baris dicatet ngaranana dina daftar buku sajarah karajaan minangka pahlawan anu geus babakti jeung bumela pikeun nagara Kuntawangi. Lalaunan layon Wikanta diecageun ku senopati Wirang Geni. Sanggeus kitu tuluy manehna cengkat anu saterusna mah guragiru nyamperkeun ka pelebah Dewi Kania anu harita keur tarung patetunggalan ngalawan Patih Kalasetra. Nyai Dewi Kania hidap mundur. Mundur nyi. Keun kupaman di ayeunanana eta mangkluk goreng patute. Tuh itu urus heula. Rama anjeun anu geus gugur nyi. Senopati Wirang Geni ngagorowok ka Dewi Kania bari nunjuk ka pelebah layon hulu jurit Wikanta. Dewi Kania kacidarwaseunana mangsa ngadengi ucapan senopati Wirang Geni anu sarupa kitu teh. Kencang malik ka pelebah anu ditunjuk ku senopati Wirang Geni. Barang panonan nempo kana layon bapana anu geus ngagoler dina tani. Teu antap parah deui berengbeng. Dewi Kania lompat terus ngagabrug layon bapana. Layon Wikanta digulang gaper sarta digalentoran ku Dewi Kania. Ama, ama, ulah ngantunkeun abdi ama. Ama, ama. Dewi Kania ngagebig-gebigeun layon Wikanta sabari rambisa ku cimata. Ari anu diceungceurikeun nama harita sanajannya oge awakna geus mimiti tutung kurongkahna tenggelan tapak sanca iblis. Tapi katembong beungeutna siga nu cahayaan jeung tina bibirna siga nu keur imut ngagelenyu nembongkeun paroman anu marahmai. Teu katutuluyan ngagugulung kasedih. Sanggeusna merenahkeun layon bapana di tempat anu rada aman tina idekan anu keur perang. Dewi Kania terus bae ngalugas deui pedang Ratu Siluman Nalangsana.
sanggeus kaluar tina warangkana. Terus bae eta pedang teh diacungkeun ka langit. Panona neuteup seukeut kana tungtung pedang. Ter. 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 Awak Dewi Kania ngageleter hebat. Bibirna gegerejeman mapatkeun ajian randa lumengis. Sanggeus rengse mapatkeun ajianana. Kadengi manehna ngagorowok tarik pisan. Sorana ngajelengeng mata katorekan. Guru, murid salira wasta Dewi Kania ngangkir hadirna salira guru. Nyai nuju ka papayitan. Nyai nyuhunkeun bangtosan ti guru. Tulungan nyai guru. Kitu sasambatna Dewi Kania waktu harita. Tekung silila ngadadak ki awang-awang aya sinar beureum anu ngabarasat gancang pisan nyirorot ka pelebah Dewi Kania. Saterusna eta sinar teh nyulusup asup kana embun-embunan Dewi Kania. Dibarengan ku haseup ipis anu ngaleun dina sela-sela buukna. Sasupna eta sinar ka tembong Dewi Kania ngagibrig sakeudeung. Saterusna mah awakna dibuleun ku sinar beureum, kadua panona dumadakan hurung sarta teteupanana jadi buringas. Sanggeus kitu Dewi Kania anu ayeuna awakna geus dibuleun ku sinar beureum teh ngabelesat asup deui ka pakalangan perang. Dewi Kania ngamuk leur ibarat banteng ketaton. Gerakan-gerakanana kacida gancangna. Anu katembongan ukur kolepatna sinar beureum anu nyamberan ka prajurit Sakuntala. Pedang Ratu Siluman Nalangsa oge siga anu ngalobaan ayeuna mah. Ku ayana kitu teu butuh waktu anu lila. Dipelebah dinya mah geus teu nyesa prajurit Sakuntala hiji-hiji acan. Sabab beak dicacaran ku Dewi Kania. Kari layona we anu pating tarumpuk patupang tindih. Ngan tapi dina nalika keur kitu ujug-ujug. Uluh. Waktosna kabujeng seep wadia balat ate ofisial. Keun atunya. Idongeng teh urang cakapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang saja amit mungkur, amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.